Allahi sami'ul alim minas syaitanir rajim. Bismillahi babuna, bismillahi hitatuna, bismillahi waminuna, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwa samiul alim. Allahul ghalib, Allahul qahir, mudillu kulla jabarin anid, nasirul haqqi syukana biyadihil haul wal quwwatu was sultanu, in kanat illa sayhata wahidatan fa idahum jami'ul ladaina muhdarun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibit taji wal mi'raji wal baraki wal alam, dafi anil balai wal wabai wal maradi wal alam, jismuhu tahirun mutahharun mu'atirun mudawarun manismuhu marfu'un maktubun mawdu'un ala lawhi wal qalam, samsud duha badrud duja nurul huda misbahud dulan, abil qasimi sayyidil qanaini wasafi'i saqalain, mahbubun indal masyriqaini wal maghribain, faya ayyuhal musakuna ila ru'yati jamalihi sallu alaihi wasallimu taslima, idil fata asba'ti qadihi rufi wa kullu malam yantakid lam yantafi, panas alul manana ayu jirona minariya mudhaipan ujurona, wahal fata bikum pamahilul lana warajulin minal kirami indana, wa qala ba'dul ulama al hukmu bisalbi awil ijabi isnaduhum wa qasdudil khitabi, apadatu samin nafsul hukima wa qalu muhbarin bihi da'ul lima, fa awalun faidatun wasani lajimuha indadil adhani, ta'diyatu makna bilabdin qadrihi hiyal musyawatun kasir bidikrihi amma ba'du. Segala puji dan syukur kami panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholawat beserta salam pamudah-mudahan senantiasa dicurahkan kepada pandutan alam yakni Habibana wa Nabiyana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat beserta salam pamudah-mudahan senantiasa dicurahkan kasa jumlahna umat-umat baginda Nabi besar anu hadir di malam ieu. Moga-moga sadaya anu hadir tiasa ku Allah diwuh ku rahmat kali magfirahna amin, sarta urang sadaya tiasa ngenginkeun sapatu ujmali nabiyil kiram baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadratul Mukarram Bapak pengatur waktu penata acara anu sengaja kusim kuring dipihormat, kalayan muga-muga hakikat ku Allah Subhanahu wa ta'ala dimuliakeun amin. Hadratul Mukarram para kiai, para ajengan, para ustad anu hormateun sim kuring, anu sengaja kusim kuring dipihormat, muga-muga ku Allah Subhanahu wa ta'ala sing dipanjangkeun yuswana kalayan barokah ma kasratul ibadah, milik rezekina anu wasi'ah, komarana anu ausa'a, ilmuna anu tama,
mautna husnul khotimah, bahagia dunia bahagia akhirat, amin. Para lapisan pengunjung min jihatil arba'ah ay min jihati sita anu serempak hadir dina ieu haflah mubarakah indallah anu teu aya sanes tujuanna mieling kana waktos dilahirkeun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu di Arab-Arab kurang hayang hasil syafaatna anu namina syafaat wa huwa mayastahaquhu minar rahmati wal maghfirati was syafaati mi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mungkin jaga di yaumul jaza kapetik hasilna ka ala buahna jaga di yaumul kiamah, amin. Sadayana anu hadir dina ieu tempat alhamdulillah simkuring bingah ammar wa tasutah bingah anu teu aya hingga na asa kagunturan kumadu kabanjiran sagara rena dina ieu wengi salamatan atanapi bahasana gunting pita masjid musola masjid samenya aya masjid indungna aya masjid anakna gitu bahasana nya. Musola tempat sholat, masjid sarua bae tempat sujud ka Gusti Allah saminya. Mudah-mudahan ieu masjid sing ku Allah dibarokahkeun, jamaahna sing kompak berjamaah, kompak ngalaksanakeun ibadah, kompak ngayakeun sholawatan, ulah hanya sakadar pembangunan mewah tapi neusianana teu aya. Ulah dugdeg pahade-hade masjid tapi pelebah pengisianana panggung-embungnya eta palawargi sadaya. Muga-muga simkuring husnudon ka sajumlah warga masyarakat DKM Citalaga ieu sadayana, muga ku Allah dileuleskeun hatena kalayan tiasa hirup beristiqomah dina kelan agama Allah agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu dipimpin adalah ku baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah urang tuduh poin langsung banyak kana acara pengajian kumargi aya keneh mubalik. Dina ieu pengajian sadayana jalma adalah ngagungkeun ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu Nabi Muhammad teh nabi anu paling unggul tiaya bandingna dibandingkeun jeung nabi-nabi anu sanes, sehingga menurut keterangan dina Jawahirut Tauhid pang abdol-abdolna makhluk anu aya di muka bumi adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang selaku umatna anu wajib ngagungkeunana, urang wajib ngamuliakeunana, urang wajib nurutna ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikat izin Allah. Amin ya rabbal alamin, mugia Allah dikabulkeun, amin. Dina sabadana Kangjeng Nabi anu paling unggul teu aya deui. Pertama paling unggul makhluk Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu para anbiya, para mursalin, hingga nabi kita keunggulna andaikan dibandingkan dengan nabi anu lain ada jumlah 124.000 nabi pangunggulna Rasulullah, sehingga Allah memberikan gelar adalah Sayyidul Anbiya. Dibandingkan jeung Allah malau dibandingkan jeung sakabeh rasul ada jumlah 315 rasul, pangunggulna Nabi Muhammad, pangunggulna Rasulullah, sehingga Allah memberikan gelar adalah Sayyidul Mursalin. Dibandingkan jeung sakabeh makhluk anu aya di muka bumi ieu baik di lautan ataupun di daratan, sehingga bahkan anu di awang-awang teu aya nu pangunggulna iwal ti baginda Rasul, sehingga Allah memberikan gelar adalah Sayyidul Makhlukot. Lalu manakala urang balik ka rahmatullah maut disebutna
sadaya anak Nabi teu aya anu penuh bertanggung jawab untuk menanggung jawab umat terkecuali baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah memberikan gelar adalah bahasana ajijun alaihi ma'anitum, Nabi anu penuh bertanggung jawab untuk menanggung jawab umat nanti di akhir kemudian. Lalu sabada baginda Nabi besar bada Nabi Rasul pangunggulna kabeh dieuna adalah sahabat. Ari ngaran sahabat sakabeh jalma mukmin anu pada waktu itu sempat ketemu dengan Rasulullah pada waktu jumeneng itu disebut sahabat. Sanajan kaayaan anak pengkor, sanajan kaayaan sosana teninggal, cepilna tenguping, badana cacat, tapi sempat ketemu dengan Rasulullah ketika pada waktu jumeneng adalah di hukuman sahabat disebutna. Tapi tina eta sahabat aya patina jeung aya rajana. Mana sahabat anu paling unggul adalah Abu Bakar Siddiq. Sahabat paling utama adalah Abu Bakar Siddiq, sehingga Abu Bakar Siddiq anjeuna dilahirkeun anak sabada Kangjeng Rasul 2 tahun, kemudian Abu Bakar Siddiq, sehingga antara Abu Bakar Siddiq jeung Kangjeng Rasul dina pada usiana sami 63 tahun. Lalu Abu Bakar Siddiq beliau ketika sempat ke waktu jumenang di alam dunia anjeuna teu pernah keluar di kota Mekah dikecualikeun anjeuna adalah waktu icalan, sehingga Abu Bakar Siddiq beliau adalah sebagai orang kaya. Dengan kekayaan Abu Bakar Siddiq harta bandana dipasrahkan kepada baginda Rasul untuk memperjuangkan agama Allah, agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah turunkan ayat wa sayujanabu al asfal ladzi yu'tihi malahu yatajaka. Insyaallah mungkin ditafsirkan ku pangarsa al mukarram ti pengkarnya simkuring mah sanes ahli tafsir bilih lepat nafsirkeunana kantenan penyurahanana insyaallah ke pangarsa al mukarram ti pengkar. Tapi emang urang candak bae eusina nujulna ieu ayat ketika pada waktu itu adalah Sayyidina Bilal bin Rabah. Anjeuna jelema sengsara. Sayyidina Bilal bin Rabah adalah jelema anu sengsara, jelema prihatin, anu hirupna diurus adalah ku si Umayyah bin Khalaf. Ari si Umayyah bin Khalaf adalah jojongkot jelema kafir. Artina Sayyidina Bilal bin Rabah jelema Islam sengsara, tapi cicing di si Umayyah bin Khalaf dijojongkot jelema kafir. Dina pada waktu hidup setiap poe isuk-isuk Sayyidina Bilal bin Khalaf ku si Umayyah dipoekeun. Barang begitu dipoekeun keluar keringat. Saatosna keluar keringat langsung ditangkarakeun, ditinihan ku batu kurang-rengan kafir, ditinihan ku batu. Tah karasa si Bilal bin Rabah ditinihan ku batu, disiksa ku aing. Rek naon anjeun iman ka Muhammad? Dijajalek teu meunang iman ka Muhammad. Dina setiap waktu eta Sayyidina Bilal bin Rabah disiksa, dipoekeun, beres dipoekeun, ditangkarakeun, ditinihan ku batu. Setiap waktu kitu. Barang dina hiji waktu eta Sayyidina Bilal bin Rabah disiksa deui. Pas Kangjeng Rasul ngalangkung katinggal bahwa si Sayyidina Bilal bin Rabah jalma Islam anu sengsara keur disiksa ku si Umayyah bin Khalaf ku jalma jojongkot kafir. Kangjeng Rasul kumaha gumujeng. Sabab Kangjeng Rasul
budina anu marahmai bahasana anu panghalus-halusna teu aya nabi nu panghalusna bahasa lintang ti baginda Rasul budi anu budina halus pengertina teu aya deui jual ti baginda Rasul sehingga ningali umat teu keur disiksa anjeunna gumujang tapi sabarina gumujang eta memikirkan ingin menyelamatkan umat. Tidinya baginda Rasul sumping ka Abu Bakar Siddiq, hei Abu Bakar, tingali itu Sayyidina Bilal bin Rabah keur disiksa ku jojokot kafir yakni si Umayyah bin Khalaf. Tidinya teh kantos lami Abu Bakar Siddiq lungsur sumping ka si Umayyah. Akhirna Kangjeng Sayyidina Abu Bakar ka si Umayyah badami, bahkan ya Sayyidina Bilal bin Rabah akan ambil oleh Abu Bakar Siddiq dengan dibayar, dibeli ku nilai emas sakati, dibeli ti jelema kafir Sayyidina Bilal bin Rabah ku emas sakati ku Abu Bakar. Satosna dibeli lalu ku Abu Bakar Siddiq sampai ka diperdekakeun, nya kunaon bake Abu Bakar Siddiq bisa ngamerdekakeun jelema anu disiksa bari jelema Islam sengsara? Sabab Abu Bakar Siddiq adalah jalma goni, jalma kaya. Kekayaan Abu Bakar Siddiq ketika anjeunna begitu masuk Islam, Abu Bakar Siddiq punya hartana nilai duitna pada waktu itu adalah 40.000 dinar. Harta Abu Bakar Siddiq anu 40 dinar dipasrahkeun ka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ieu harta kami mangga nyangakeun ka sampean dianggo ngabela agama Allah, agama Rasulullah, kami rela, kata Abu Bakar Siddiq. Menurut salah satu keterangan dicarioskeun ku Zaid bin Arqam, nampi cariosan tinu janten ramana Kangjeng Rasul marentahkeun sedekah ka sahabat. Saur Zaid bin Arqam nampi cariosan tinu janten ramana, saur ramana, hei Zaid bin Arqam, bahwa Rasulullah memerintahkan sedekah, bahwa Rasulullah memerintahkan bahwa harta harus dialap manfaat, harus disedekahkan. Pas ka kupingku Sayyidina Umar bin Khattab, saur Sayyidina Umar bin Khattab, kami menerima ieu bahasa, bahkan Rasul memerintahkan sedekah, artina hartana Sayyidina Umar bin Khattab dipasrahkeun ka baginda Rasul sabeula harta. Kange sedekah, kange ngabela agama Allah, agama Rasulullah. Kemudian ditaros Umar bin Khattab ku baginda Rasul, apakah anjeun harta aya anu disesakeun kange ngabela keluarga? Dijawab ku Umar bin Khattab, kami adalah aya harta masih kena disesakeun pikeun ngabela keluarga. Barang eta Umar mengucapkan seperti itu, kemudian tekan poslami sumping Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Saur Abu Bakar Siddiq, tah baginda Rasul, kami harta muarek ngaboga-boga sadayana dipasrahkeun ka sampean, muarek mikirkeun anu jadi keluarga dipasrahkeun tah keur modal nilai sedekah, nilai ngabela agama Allah, agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidinya Umar bin Khattab teu aya kamampuhan kangge ngalawan Abu Bakar Siddiq. Dengan keyakinan tauhid Abu Bakar Siddiq sampai ka harta dipasrahkeun ka baginda Rasul demi ngabela agama Allah, agama Rasulullah. Tidinya ku baginda Rasul ditaros Abu Bakar Siddiq, hei Abu Bakar, apakah anjeun harta aya anu disesakeun pikeun keluarga? Ngawal Abu Bakar Siddiq, Abu qaitu lahumullah wa rasuluh, kaula baginda harta sadayana dipasrahkeun, tapi kaula pikeun keluarga teu nilingalkeun nilai harta, tapi anu dititipkeun adalah iman jeung Islam. Kumaha pertanggungjawaban Gusti Allah sareng baginda Rasul? Dipasrahkeun we ka saha? Ka Allah jeung ka Rasul. Lamun urang sok rek kumaha coba bayangkeun. Dipikir cadangan tuh sawah itu ke anak panggedena nu ieu tuh anak anu kadua memeh paeh teh urang mah harta anu dipikirkan teh kitu. Bener teh?
dipikirkan teh harta giliran mah dipakai sedekah di penta jariah pakai ngebangun masjid nyebutkeun teh teu boga bener teh paeungap-eungap Abu Bakar Siddiq mah pasrahkeun harta ka baginda Rasul percaya tauhidna keyakinan hakikat ka Gusti Allah bahkan keluarga ditanggung jawab ku Gusti Allah jeung Rasulna lamun urang mah kadang-kadang mah melangnya bener teh mikirkeun hayang warisan anakna ge bener teh sementara dina kitab dina Quran teu wajib an jadi indung bapak ngawaris kalau jadi anak nilai harta wajib soteh ngel muang lamun sakayeuna umat Rasulullah diwajibkeun kudu ngawaris ku harta kanu jadi anak kudu bararoga atuh meureun sarareanya sementara jelema kan bertumpah-tumpah aya nu boga aya nu pertengahan aya nu teu boga aya nu leuwih teu boga teu wajib batak ngawaris banyak tapi lamun ilmu mah teu pandang si miskin si kaya saha rek pejabat rek aparat rek kieu wajib berilmu mah kabeh leus teh dipasrahkan Abu Bakar Siddiq dengan keyakinan tauhid. Itulah kelebihan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an sebagai sahabat Kangjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidinya sampai ka Gusti Allah Kangjeng Rasul ngucapkeun lau ujina imani Abi Bakrin bi imani ummati rajahum muamun sing ditimbang amalna imana Abu Bakar Siddiq saurang dibandingkeun jeung imana sakabeh umat Kangjeng Rasul timbanganna masih keneh berat Abu Bakar Siddiq nyalira tinimbang umatna Rasul sadunya. Ari urang kumaha harta dikekepan kokon pakoret-koret padahal nu nilai harta terbagi tilu aya harta anu akan menjadikan pupuk yang kita makan tingali hadis Nabi ma'akala paapna barang yang kita makan paapna bakal jadi pupuk nu didaang ku urang naon rupana ngeunana tina mulut tapi kana tenggorokan geus kana beuteung mah kabeh ge jadi tai taina anu beunghar sarua jeung nu miskin camat podolna sarua jeung urang rek saha-saha ge menak eueuh anu dibedakeun rek sugan biji emas eueuh kabeh ge wa malah bisa paapla ngaran harta barang yang kita pakai paapla akan rusak nilai mobil harga anak miliaran geus butut mah kang di kilo eueuh nanaonan tukang rongsok anu untung ari meuli mah miliaran aing ari geus butut mah dijual kuat kali 2000 perak per kilo tapi mana atuh nu abadi wa mata sodaqo paapko barang yang kita berikan itulah yang akan abadi duit anu dipake nyeun masjid anu ecereug mah kang bener teu ieu mah dipake nyeun masjid teh duit ecereug teh anu mana ladang kesang peri badi karasa ngecelakna kesang ayeuna tina cai sosa artosna dipasihkeun ka panitia tah kane pembangunan masjid atanapi keur pesantren atanapi keur madrasah itu anu kekal abadi masjid kudu duitna tina halal tina pertal anu halal kesang urang keringat urang ulah sampai ka maun masjid kacampuran masjid duit anu lain-lain kang sabab ngaran fasilitas ibadah hiji kudu bersih badan kudu bersih tempat bersih pakaianana lamun sing bersih badan mah kaula teu boga tina hadas suci tina hadas leutik hadas gede tuluy pakaian oge kaula bersih ngan tempatna ieu kotor sah moal cek aturan fikih paham pangintennya itu para wargi sadaya manawi Abu Bakar Siddiq saur baginda Rasul teu aya hiji sahabat anu gagah perkasa membela baginda Rasul teu aya deui adalah umat di akhir sampai akhir zaman moal aya nu kiat ngalawankeun keyakinan Abu Bakar Siddiq sabab Abu Bakar Siddiq belana ka baginda Rasul ka mana bae Kangjeng Rasul lewat siap dituturkeun siap diikuti contoh seperti kieu ketika pada waktu itu kafir Quraisy ngarencanakeun bahwa arek ngabunuh Muhammad kafir Quraisy ngarencanakeun arek ngabunuh Kangjeng Nabi Muhammad barang dina hiji wengi sumping malaikat Jibril ka bumina Kangjeng Rasul hei Muhammad saur malaikat Jibril anjeun kudu kaluar ti bumi
sabab jelema kafir Quraisy geus ngarencanakeun keur badami rek ngabunuh anjeun. Tidinya Kangjeng Rasul keluar. Begitu Kangjeng Rasul keluar, sumping nyumpingan Abu Bakar Siddiq. Saur baginda Rasul, "Hei Abu Bakar, urang berangkat anjeun jeung kaula." "Bade ka mana Gusti Rasul berangkat teh?" Saur Abu Bakar Siddiq, "Diwalar ku baginda Rasul, urang berangkat ka Gunung Sur." Berangkat Kangjeng Rasul ka Gunung Sur. Barang tos bacaket ka eta gunung, Kangjeng Rasul digandong ku Abu Bakar Siddiq. Digandong. Saatosna digandong, disimpen di lawang gua. Antosan baginda Rasul sakedap, "Kaula rek lebat heula ka ieu guha." Kangjeng Rasul lebat ka jero guha. Barang Kangjeng Rasul tos lebat ka guha, acukna, pecina, sorbana, angeana, sadayana dilaan, disoeh-soeh Abu Bakar Siddiq diwejek, iwal ti kolor nu teu diwejek. Naon tujuanna ieu pakaian sampai ka diwejek? Dipake nyocokan liang sireum, pake nyocokan liang tongo, pake nyocokan kalajengking, sadayana angeana disobek-sobek, dipake nyocokan sakur-sakur liang. Barang cocokan liang geus beres, Kangjeng Rasul nembe di piwarang kalebet. Begitu Rasul kalebet, tiba-tiba aya hiji lawang anu gede liangna, teu kacocokan angean tos seep. Akhirna Kangjeng Rasul Abu Bakar Siddiq sampeana dianggo nyocokan ieu liang. Sampeana dibebaskeun jeung ping-pingna demi ngabela baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ya sampean tos dilebatkeun kana eta liang name baginda Rasul ku Abu Bakar Siddiq di piwarang calik dina sampeana. Calik we Kangjeng Rasul bobo dina nu kieunan dina sampean Abu Bakar Siddiq. Sampai ka tibra baginda Rasul sare dina sampean Abu Bakar Siddiq, eta Abu Bakar Siddiq sampai ka nangis anu sangat luar biasa. Bahwa ieu sampean anu dianggo nyocokan liang dicongcongan ku seungseuredan mangrupa-rupa seungseuredan tapi teu berani ngejatkeun sabab ieu baginda Rasul nuju kulem bilih tapi kanyari ngabugahkeun teu berani. Ditahan Abu Bakar Siddiq demi Rasulullah. Sampai ka Abu Bakar Siddiq ceurik kaluaran cai sosa, laglagan cai socana kana mastaka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang dina hiji waktos Kangjeng Rasul ku Allah Subhanahu wa taala digugahkeun. Name Abu Bakar Siddiq ngangkatkeun sampean tina eta liang. Eta sampean dicongcongan ku pirang-pirang binatang. Name disanggakeun ka baginda Rasul. Ku baginda Rasul langsung diludahan. Dret harita keneh eta dicongcongan ku seungseureun sehat Abu Bakar Siddiq pada harita. Nu mawi ieu bela-belana Abu Bakar Siddiq teu aya banding. Contoh seperti kieu, urang ari bener mah cinta ka Rasulullah, da Rasul mah Siddiq geus maot. Rasul teu diagungkeun datos agung, Rasul teu dimuliakeun datos mulia. Larasna teu diagungkeun ge ku urang datos agung, teu dimuliakeun ku urang ge datos mulia. Tapi urang pangna kudu ngagungkeun jeung ngamuliakeun karena nu diarep-arep kurang hayang sapaatna. Tapi ingat sebaliknya, jika seandainya umat baginda Rasul melecehkan para habaib, melecehkan para kiai, melecehkan para ajengan, sarua jeung sia golongan si Umayyah bin Khalaf reng-rengan jelema kafir, naudzubillah summa naudzubillah. Loba teh di dieu nu benci ka kiai, aya teu benci ka habaib. Henteu benci ka habaib mah ngan di mana-mana habaib datang ka imah urang geus berburuk sangka. Itu arek pun teh eta Habib teh ngumput urang mah. Kunaon nyumput? Apan teu paham ilmu. Sok aya teh nu kitu. Atawa kadatangan ku guru deka. Nya ngejar. Sementara cek Rasul kullu ummatin yadkhuluna jannah illa man aba, sakabeh umat kami rek diabuskeun ka jero surga terkecuali jelema anu sok ngalunya ka saha ka keluarga kami cek Rasul. Kalunya tu hormat ka keluarga kami ka para habaib,
sumping kudu namah dicumponan pangabutuhna dina eueuhna ku urang diusahakeun ari berusahakeun mapan urang tinggal ngomong ka Habibna Bib kaula da geus ari berjuang mah cuman Allah tengah irodah sampai ka meunang hapunten tapi pan kesang geus kaluar memperjuangkan baginda rasulnya urang mah nyumput itu kabaib aya deui jalema ada tangan ku guru sieun dipenta duit sieun ieu guru teh menta ayam sieun ieu guru teh menta domba balang cantang tuh padahal lamun dipikir eta anakna diteureun diajengan diteureun diajengan pas urang kadatangan ku guruna eta budak masyaallah urang tapi kekeun kana hayang barokah sarua we sia jeung reng-rengan saha ingat sing hati-hati di zaman Abu Bakar Siddiq aya salah satu ulama anu sangat besar luar biasa santrina berebu-rebu karena masalahnya tidak hormat kepada guruna juntai sadayana kang santrina bubar sampai ke keluarga lagi acak-acakan akibat tidak hormatkan kepada guru kembali ke masyarakat di dia andaikan masyarakat ngayakeun kekompakan seperti itu andaikan kalian tidak hormat kepada guru kita kepada kiai kita jangan diharap kita dapat berokah di dia pusaka ulah waka ngeberi kurang jarah ke Madura anu jauh kang bari dengan nilai biaya di dia mah pusaka tuh persepuhan Al-Mukarram Allah yarham alumni Abuya Muhtar Teluk Agung Mama Ajengan Rais kabeh dieuna Mama Ajengan Pudoli itu paling bangga ulama atuh belah dieuna Kang Citalaga sing ingat kurang kana riwayatna Mambuya Sarbini Kang terang ka urang dieu dewek orang jauh nyaho lamun tuh blek lumpat ka Cibadak si ingat itu murid nama Haji Ahmad Sujai bin Haji Gojali Mama Haji Ahmad Sujai bin Haji Gojali asli orang Garut kagungan murid di Cibadak saha Mama Kiai Haji Mubarok itu ulama senior ulama anu apika deh jarama kabeh dieuna wa ajengan Oman wa Haji Husni itu ulama ulat terbesar Kang ulama anu terbesar perlu kurang dihormati perlu kurang dihargai supaya kurang dapat barokah jeung karomah lamun urang ngejarkeun Madura anu di dieu ditinggalkeun Kang lamun urang boga rezeki di dieu dibikeun ka urang mana poreang bahasana milalaan kurang teu diere ka urang dieu naon binana nu ditau dikejar-kejar ari eta diliwat meunang mah urang Kang ieu Kang anu perlu urang kudu tartil kudu nyaho Kang tuh karena urang lamun dibaca ti ditu mah geuning guru urang teh sesepuhna lamun ti dieu Kang tuh ti Nagrak lamun ti dituna ti Cibadak geuning urang teh lamun di lempeng-lempeng mah saguru saelmunya saagama sairama sakitab sahadis saijma sakias arek naon urang make kudu terapih jeung dulur jeung kiai jeung ajengan bener teh hei si ingat kana wasiat ulama andaikan ia jelema luhur ilmuna sanajan ngora umurna guruan kan ternyata ia jelema ilmuna sanapeun burukan ku urang ternyata ieu ilmuna Kang sarua jeung urang apa salahna urang babarengan lamun kitu kira-kira repeh rapih teh tah nya luhur guruan sanapeun papatahan sarua jeung urang babarengan insyaallah akan mendapatkan berkah kabeh dituna guru urang di mana pusakana ilmu pusakana kabeh boga ilmu di mana beh dieuna di wilayah urang adalah di Mama Gentur sabab pada waktu harita Mama Gentur ngaluarkeun santri nu jadi ulama 3.500 jadi ulama kan ieu teh bohong sia mah jalma kamari Ustad engang mah moal nyaho tapi irung aing ngambeu ieu kelas ulama kieu ieu kelas ngambeu irung aing teu kudu baca-baca Mama Gentur pada waktu harita ngaluarkeun haji santri 3.500 jadi ulama termasuk Abuya Dimyati Abuya Madsai Abuya Armin Cibuntu keluar di mana andaikan kita berdasarkan sejarah
lamun nyaho kitu urang bakal nyaho anu teh taraje ning caka hamalan geuning aing teu ngaji ge ka ditu da guru aing teh ditu aing ngajina di dieu berarti nasab aing ka ditu teh adalah aki atawa eyang dina nasab lamun urang nyaho nasab kana ilmu bakal urang repeh rapi beres roes kan bakal beres roes ilmu urang ketika urang geus beres roes ilmu urang bakal ilmu urang barokah bakal ilmu urang manfaat bakal maslahat hingga ilmu bakal dipake nage anak urang keluarga urang bakal rukun damai bakal boga turunan soleh jeung solehah. Kadang-kadang orang mah hayang nyen soleh jeung solehah teh kang hese karena masalahna teu akurat dengan ilmu. Kunaon atuh gentur panglah disebutkeun ulama bae ditu sabab gentur boga pusaka Mama Soeh Buni Kasih. Mama Soeh Buni Kasih adalah sakurun jeung pengarang kitab Tijan Darori. Sakurun jeung pengarang kitab Tijan Darori. Mata lamun geus pernah ngasanten ka Banten, di Banten mah kajenting ulama anu kumaha alogatan kitab teh sopo Badul Ihwani sapalihe dulur-dulur yakne Mama Soeh Budi Kasih ceuk kuring keke bah teu kaharti make mamawa buri Mama Soeh Budi Kasih pek teh diterangkeun ku Abah lamun hoyong terang Mama Soeh Budi Kasih teh sakurun jeung pengarang kitab Tijan Darori urang ngalap barkah ulama baheula mah tapaul we hormatnya ari urang sok kumaha ditinggal kadang hormat teh ka ari dicari-cari berkah ari hormatna ditinggal moal meunang komo lamun maneh teu hade ka hidung bapa kang cilaka luar biasa moal bisa tembus doa urang ka Gusti Allah andaikan teu aya kariduan anu jadi indung jeung bapa cilaka naudzubillah summa naudzubillah. Jadi kesimpulan rumus keselamatan hiji hormat ka idung bapa, dua hormat ka mitoha, tilu hormat ka sesama jeung ka guru bakal meunang eta barokah. Ngan lamun geus tinggal hormat seperti gitu urang cilaka naudzubillah summa naudzubillah. Kaduana palawargi sadaya sahabat anu kadua adalah sahabat Umar bin Khattab. Iya Umar bin Khattab anu kabuskeun adalah sahabat arba'ul khulafa. Yane sahabat anu disebutkeun ku arba'ul khulafa rasyidin teh jelas hiji Abu Bakar, dua Umar, tilu Utsman, katilu Ali. Tina sahabat anu eta aya tingkatan deui anu disebutkeun as-sittatul baqiyatu min ahlil basar ahlil jannah. Anu genep eta. Genep ditambah 4 jumlah 10. Anu 10 tina tingkatan eta adalah aya kelas ahli perang Badar. Ahli perang Badar jumlahna 267 ditambah 50 jadi jumlah 313 gitu bisa menempuh ngalawan jelema kafir 3000 kang. Kafir 3000 dilawan ku 313 rasul 13 kang. Pada waktu harita ngabela Islam kuat Islam mah kang moal erek-erek ku Yahudi geus aya dina nasna Al-Qur'an. Islam ulah reksieun ku Yahudi, Islam ulah eleh ku Nasrani sing kuat kang. Tapi anu paling berat adalah Islam kang jeung musuh Islam anu di jero anu paling sulit. Naon sababna? Sabab musuh aya nu di luar agama, aya musuh anu di dalam. Musuh di luar agama mah jalma kafir sidik jelas ieu. Padahal gampang. Asal harabi. Tapi nu di dalam agama loba teh musuh di dalam agama kedokna jiga kedok Islam dangdana jiga dangdan Islam sarua jeung urang malah mungan disebut jelema kafir mah kan ngan kacek teu beukieun marhaba kacek teu beukieun tahlilan nya teu beukieun kana anu kitu sehingga ngahina-hina ka baginda Rasul anu kaku umatku Kangjeng Rasul engke di akhirat hiji jalma anu nyekelan Al-Qur'an, kadua nyekelan hadis, katilu ijma jeung kias anu metukan jeung pendapat ulama salaf jeung khalaf. Itulah umat kami cek Rasul. Anu lamun teresep simtuduron, teresep marhaba, teresep ratib, teresep manakib, eta mah saeur baginda Rasul. Lain umat kami anu seperti kitu. Kemudian
sabada ayeuna tina sahabat anu eta dina kelas sahabat anu neruskeun perjuangan baginda Rasul ngatur umat Islam dengan hukum adalah tabi'in. Ari pertama tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Cuman Uwais Al-Qarni pada waktu itu tersempat ketemu jeung baginda Rasul sabab anjeunna kasibukan nguruskeun anu janten ibu Sinang Rama. Tah itu pangheulaan tabi'in. Kadua sabada tabi'in atba'u tabi'in. Tina atba'u tabi'in adalah urang umatna kang urang penganut nuturkeun baginda Rasul anu beh dieuna dituturkeun ku ulama matak tuturkeun guru urang banggakeun guru urang banggakeun ajengan urang banggakeun ustad urang ku urang sabab anu bakal nguruskeun anak urang jeung keluarga urang jeung pamajikan urang ti mimiti gubrag ka alam dunya sampai ka bakal diabuskeun ka sareng kodong kubur teh ku kiai urang ku kiai batur. Atuh ngonang ge Asep Mubarok kanti Karawang ti Johar paeh mah urang dieu teuing salat gaib teuing moal bener teh eta kang mawi masah banggakeun kiai urang ajengan urang hormati ajengan urang kiai urang habib nu aya di urang itu rumus keselamatan. Tah urang mah sebagai umat ngaran umat kudu nuturkeun kana tapak lacak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu beh dieuna dibawakeun ku para kiai para ajengan. Kiai teh aya tahapanana aya kiai ahli tafsir, aya kiai teh ahli fikih, aya kiai teh ahli tasawuf, aya kiai teh ahli syariat, aya tingkatan-tingkatanana. Kumaha model kos kuring kieu kuring mah kang ayana di pangbocet-bocet mah tapi sok sanajan pangbocet ge muga we ya Allah si dipaparinan rahmat Allah ridho Allah hasil sapaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajengna palawargi sadaya dina ieu acara pengaosan kumargi panginten mubalik parantos aya nyampak pangresa guru simkuring anu ti Cibadak simkuring mah sakieu ge olah-olah poin jajab ari ngaran jajab bahkan tar ditarakeun ngaranna bahasa dagi jajabnya tapi sok sanaos salit muga-muga agung mangpaatna agung maslahatna kange urang dieu cingkeng barokah sadayana urang kampung Citalaga sadayana jeung sakitarna muga sing jatuh umat ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupina palawargi sakidaya ti juburing sakitu di alam cekap kirang sira langkung hapunten nukasun akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samiul alim